Ah, beres ngepel, geus beres ngepel ah. Kunaon, Cek? Hai, Kunaon, Cek? Culang sileung eta. Kumaha? Kunaon culang sileung ka dieu bieu? Kakara ge melak boro-boro menta jeung menta sagala kakara dipelakeun can aya-aya acan Lain atuh. menta ieu minta nyempang ieu jeung ieu keur ngajemur naon keur naon ngabanjur. Can aya daun-daun acan jeung menta sagala rupa loba di warung bang daun malin menta ka ece. Oh, ya sukan boga anak bawa jeung anak lele rek melak lauk di balong. Hei, Sukan boga anak bawa jeung lauk. Tuh ninganya. Keur naon menta kadal. Ampun Gusti Nu Agung. Lain kadal bawa lauk. Boga ucing. Lain bawa. Aduh Gusti Nu Agung. Kadal wayah kieu, ucing moal beukeun kadal, Mang Adem, Mang Endar moal, moal beukeun kadal. Rek melak lauk anak bawa jeung anak lele sugan we boga lain kadal lain bawa. Pan aturan cita ka barudak sugan aya hiji wae mah pangnewakeun aya keur ucing mah. Ah, ieu mah lain kadal ah, kunaon kadal atuh atuh. Hai, Lain kadal.